Urang rek balik heula nya, soalna ah nya rek balik weh. Nah, naonan si Brad maneh balik heula. Yuk urang eta heula halal bihalal heula ka mamang urang. Pan maneh ge boga mamang meureun. Oh nya, ada sarwana ho. Heuh nya heueuh. Amang maneh amang urang oge. Nya heueuh atuh. Nya kudu halal bihalal. Hayu Brad, urang numpak mobil urang nu alus. Sia biasa teh numpak mobil anu make AC pan sia mah biasa naik odong-odong Brad sia mah. Cuma teh mani engke dela banget ka aing teh. Teu nyaho aing geus. Aing kuat cicilebeka kieu tibang ge numpak mobil AC. Aing mah numpak helikopter ge hayu. Aing teh masuk aja. Ah si jebret ka mana sih goblok pisan. Meni norak-norak teuing teu mang numpak mobil kata bisa goblok. Sia jebret ka mana wae lain naik hayu numpak mobil sia. Norak pisan sia teh. Ho nya, di mana si pantona? Ho, nya ieu panto tinggal buka karing kieu hungkul tah. Oh. Goblok. Oh, kunaon sih, Brad? Brad, kunaon? Oh, jebret sia utah. Ini sia mah ngelakeun geuningan jebret. Ih, dan sia mah kampungan pisan goblok jebret. Ih, aing najis ah. Ari goblok si jebret, mana awak siga bagong kieu goblok si siapa? Ngesekeun kieu. Aduh, aduh kacamata gue jatuh goblok si jebret. Meni aduh aing mah. Aduh goblok sia. Salamat. Iya ponakan aing kunaon jiga nu wareureu kitu ha? Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mang. Assalamualaikum. Ya Allah.